tapi serempak, di mana pada malam ini semua Qaimul Masjid yang ada di mungkin di seluruh Indonesia mengadakan tapi serempak ya. Jadi menjelang Ramadan ini merupakan program rutin. Namun kemarin setelah 2 tahun kita tidak melaksanakan karena terkait dengan pandemi punya. Alhamdulillah pada kesempatan malam ini tapi serempak bisa diadakan kembali Bu. Karena ya nama dengan ramo masker berarti tes ayahnya punya bebas bisa lagi digantung ya nama kita biasa ya nama ya. Jadi alhamdulillah pada kesempatan malam ini kita bisa melaksanakan kembali tablik serempak dan alhamdulillah pada Ustadz telah hadir di tengah-tengah kita yang akan mengisi pada kegiatan tablik serempak ini, yaitu Ustadz Didin Saifuddin. Mungkin yang ibu-ibu persisti sudah pada tahu ya, dan yang sekolah penjagaan juga pasti sudah tahu, apalagi yang sering melihat Jalur Islam Garuda ya, sudah pada kenal lah. Baik teman-teman dan hukumullah pada seterusnya kalokes kita persilakan kepada Al-Ustadz untuk menyampaikan materinya. Maka Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa asyhadu an la ilaha illallah rahmanir rahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh min akhiril anbiya'i wal mursalin amma ba'd. Maha suci Allah atas kudrah dan karunia-Nya di kesempatan malam ini saya bisa bermuwajahah, bertatap muka, bersilaturahim dengan jamaah di ranting Malembel, jamaah masjid At-Taqwa ini, yang tentunya ini merupakan salah satu kenikmatan yang luar biasa karena ketika Allah mempertemukan orang-orang yang beriman bahkan di tempat yang sangat mulia, yaitu di Masjid Allah, maka ini merupakan sesuatu yang betul-betul akan membuat seseorang mendapatkan rahmat dan kesakinahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urangnya insya Allah yang rahmatnya simpuring nuturkan akan pembawa acara ya, bahasana gado-gado tapi dengan atas bahasa Sunda punya Pak. Rumahnya orang Bandung dengan atas bahasa Sunda. Dina wong ieu painten insyaallah urang sakedap deui mayunan sasi Ramadan. Numawi rame di mamana tarhib Ramadan maksudnya. Tarhib Ramadan, kegiatan-kegiatan taklim di nararaga mempersiapkan Ramadan. Padahal Ramadan teh sanes sakali 2 kali ku urang di Bandungannya dilaksanakan, tapi tetap tiap tahun orang kedah persiapan. Tiap tahun orang kedah persiapan, padahal simkuring yakin di dia bapak-bapak terus puluhan kali ngalaman Ramadan. Puluhan Pak, bapak sareng ibu ya. Numpang anomna di dia palintennya aya nu sayu suasana kuring palintennya. Dan alasanna simkuring pangmarana ya. Pami teama simpuring ayeuna yuswa 43, mak 44 ya. Asal kumarawe dulu. Ya. 44. Jadi ayahnya bisa yuswanya
Aya sana pun gitu. Mung seseorang terus meninggalkan dunia hitam, bararodas gitu ya. Kantos upami kurang di etan, tos puluhan. Mun teh mah anu 40 we candak we kirangan masa belum balik, sakacan balik. Candak mun teh mah rata-rata 15 tahun balikna. Berarti 40 kirangan 15 sabaraha? 25 tuh tos 25 kali saum Ramadan. Urang teh mun teh mah 40 tos 25 trofi Ramadan teh ngajajar di bumi. Ibu-ibu ge paling dan wah akan tenang 50 tos 60 mah wah rampung seueun tah trofi Ramadan teh. Tapi nahanya tiap tahun urang kedah persiapan wae. Puluhan kali Ramadan, tiap kali Ramadan urang kedah persiapan, urang kedah ngesegan ilmu. Padahal sanes ngangukur sakali 2 kali. Bahkan Ramadan dina ngalaksanakeun ibadah saum, ibadah sunat sanes nage anggar we urang teh kudu dibeberes wae. Padahal sanes sakali 2 kali. Udah ibu-ibu lamun taraweh lah recep we teh. Rame gitunya taraweh teh. Tiap tahun kita teh kitu. Bapak-bapak mah henteu. Tetapi beda. Model pengawasan kieu we Pak. Mereskeun sak, mereskeun barisan rata-rata atuh di mana? Kebiasaan teh kitu we maju sira. Maju ka sisi gitu. Ngawas teh padahal di tengah teh lega gitu. Nah lagi di alim model sab 3 sab salat, sab Jumaah. Nyaralan dewe gitu nya. Ngajakin teh meh ieu jangan jadi cangkeng. Tapi Jumaahan tinggal. Bu Jumaahan bapak-bapak. Sireu. Itu sisi dari dia mah aya pihangnya. Biasa nama anu diudag teh sisi dia, sisi seorang pihak. Ya. Padahal eta teh sangat sakali 2 kali urang ngalaksanakeun teh. Tapi naha sumangat urang biro urang kadisiplinan urang dina ngalaksanakeun ibadah keukeuh angger kudu dicepretan. Anu mawi dina hal ieu Allah Subhanahu wa taala ngahaja nyimpen hiji saksi dina setiap tahun dina raraga nyepret urang Pak. Di dia baikkan urang kedah memang leres-leres sesek. Tahun kamari urang teu aya kegiatan, bahkan tahun sateuaca namanya tarawih jeung hese majarkeun teh. Di kota mah alhamdulillah simkuring di lembur mah teu ngalaman. Teu ngalaman masjid diparekeun heula henteu. Alhamdulillah natena di lembur ieu. Bukan di dieu ngalaman ieu. Ngalaman Pak di dieu. Alhamdulillah simkuring mah teu. Namun urang dipaparinan ku Allah Subhanahu wa taala hiji bulan anu didinya aya ibarat kawah candra di mukana lah gitunya mun dina dunia pawayangan kawah candra di muka teh kan ngarobasi cepot jadi satria gitu. Nah urangnya dina sasi Ramadan ieu disiapkeun sangkan leres-leres kaum muslimin teh digodog sehingga mibada pribadi akan giro-giro anu langkung kieu. Moal seueur nu kadugikeun panginten Paknya da tadi Bapak sareng Ibu ke 10-an saum teh kan tenan. Tarhib Ramadan lagi ke 10-an Pak. Ngaos lagi ke 10-an bahkan ratusan, ribuan bahkan ngaosna teh. Jadi salaras nama Bapak jeung Ibu teh ayeuna teh moal kenging ilmu anyar, moal. Da biasa kan gitu deui bab Ramadan saum, sahur, taraweh, tajil gitu kan.
Muamal yang enggak Pak. Jadi urang can tinggal we nya 5 menit beres. Iya Pak. Tadi nu 20, nu 30 nu sajabina eta manggupikeun tafakuran kangge urang. Ci Ari Rasul sabaraha kali saumna Pak? 10 Ramadan. 10 teu bisa dikirangan. Bu, Ari Rasul sabaraha kali? Duka? Iya, meni jujur gitu Ibu. Ari lungsurna syariat saum tahun kasabaraha? Tahun kedua Hijriah. Rasul ngantunkeun tahun sabaraha? 11 Hijriah. 11 kirangan 2 berarti sabaraha? Salapan kirang hiji Pak. Langkung hiji ya. Langkung hiji. Rasul mah 8 kali saum Pak. 8 kali saum. Panaluntikan ahli astronomi, ahli falak, Rasul mah seueur saumna bahkan bilangan anu ganjil. Genep kali Rasul saum bilanganna 28. Anu 3 kali mah 30 genap jangkep. Jantan Rasul mah mung 8 kali Pak. Coba urang tadi kantenan bapaknya lutos wah 30 ke 40 kali saum Ramadan jigana ditakdirkeun ke tepang sareng Rasul di akhirat urang bisa agul ka Nabi Pak. Ya. Rasul abdi mah kitu timpuring ge tos ke 20 langkung Pak. Abdi mah 20 saumna. Cek bapak teh ka Rasul ge. Oh, Rasul abdi mah cuma tos 50 40 kali saum Rasul mung salapan. Gitunya. Ka Rasul teh meureunna. Kan meureun ku Rasul teh dibalikeun. Nya cenah simpuring salapan. Anjeun mah puluhan. Tapi boga naon cenah nebina puluhan eta? Cikeun apa? Ari urang gaduh naon tina nu puluhan saum urang? Ibu gaduh naon, Bu? Ibu aya nu tos 30 kali saum. Dipotong masa head itunya masa dewasa aya kan nya. Nu tos 30 kalian, 40 kali bahkan. Tina puluhan saum eta tos kenging naon urang. Aya cenah Ustaz baju saya deui sekali masa teh. Benar naon ada kana baju ieu mah gitu. Terus kenging naon tadi urang tina puluhan saum eta. Ai Rasul nu 8 kali saum kenging naon? Pak, Rasul hijrah ka Yasrib, da kawitna kan Yasrib nya. Madinah teh nami lemburna teh. Da kan sok biasanya nami lembur sok aya nu robi gitu nya, tonggoro mah lemburnya. Bet nagara wae sok aya nami nagara nu di robi. Duka ieu di dieu di kapungkur nami lembur ieu mah teh. Di kapungkurnya. Pedas cai. Asal lah atuh. Kapungkur. Ayeuna saat digana kalau barasa deui. Apa Bu? Kayasri. Sagacan namina robi teh kan namina lembur eta teh Yasrib. Yasrib teh naon? Yasrib teh hiji daerah anu sumber konflik. Nu namina Yasrib Pak, jelemana karesepna pasea tawuran nupang badarna perang. Di Yasrib begitu. Sabab di Yasrib teh aya dua kelompok ageung, dua suku besar eta Aus sareng Khazraj. Mang ratus tahun taradaek akur. Si Aus jeung si Khazraj teh silih elehkeun. Lamun teh anu hiji menang engke dina sabaraha taun kapayuna dielehkeun deui. Masing-masing hayang menguasai Yasrib, hayang jadi penguasa tunggal. Tapi turun kayak gitu. Sehingga penyakit eta teh turun ka masyarakatna. Aya mun ceuk bahasa ayeuna mah naon nya? Aya sentimen kesukuan.
sentimen kesukuan. Lamun aya kelompok aos, wah cirian. Untuk main balik kelompok aos, baliknya di pekoran, coba. Terus gitu, Yasrib sumber konflik. Numawi ku Allah Subhanahu wa taala digambarkan di surat Al-Imran, dugika wa kuntum ala syafa hufratin minan nar. Anjeun geus aya di sisi jurang api neraka, seuneun neraka. Alatan kunaon? Tara daek akur rek hancur. Yasrib daerah utara bisa akur nalika Rasul sumping ka Madinah di bebenah, dibina, dugika gaya perang deui antara Aus jeung Khazraj. Tah Rasul mah bisa ngadameikeun, bisa ngarobah Yasrib jadi negeri anu tadina pinuh ku konflik kacau, jadi negeri, jadi tempat anu teratur, tertib. Numawi ku Rasul dirobih namina janten Madinah. Madinah tetina din, agama teh ketertiban. Madinah jadi tempat nu kalintang tertibna. Tina tempat nu kalintang kacauna, lungsur Nabi kadinya nyandak syariat Islam jadi tempat anu tertib, bahkan munawwar, berkembang. Dugi ka ayeuna kan jalmi teh hoyong ka Madinah. Lamun anu ngalaksanakeun umroh pasti we kedah ka Madinah. Nu ngalaksanakeun haji pasti kedah ka Madinah. Sabab didinya aya hiji masjid anu memang dianjurkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkan urang ziarah ka ditu. Kan Rasul sallallahu alaihi wasallam la tusyaddur rihal illa ila salatati masajid. Tong sok maksakeun rihlah jalan-jalan kajaba ka tilu masjid. Nu ka hiji Masjidil Haram, nu ka dua Masjidil Nabawi, nu ka tilu Masjidil Aqsa. Tah sok kadinya mah pek paksakeun, perekatkeun. Ya, ieu mah adon ka alun-alun piknik. Kalau mau kumpul mah dengan di Bogor aya masjid naon? Kubah Mas. Di Depoknya, Depok Kubah Mas. Kubah Mas sama besar Kubah Mas. Oh, kayak ibu-ibu ngantri kan itu Kubah Mas. Di Paroto, ke Paroto balik. Ya, panjang lerek naon ibunya. Padahal bahaya hanya anjuran kajaba tilu tempat tapi sanes hartosna haram ka masjid nu sanesna ngan ka tilu masjid ieu mah kedah dipaksakeun mereketkeun jalanan sanes ngan ngumpul ziarah masjid tapi didinya aya ibadah anu dianjurkeun ku Allah sareng ku Rasulna kok hajina kana umrah tak eta Rasul mah Pak anu salapan kali saum tadi antawisna bisa nertibkeun hiji daerah. Kinten-kinten ada bapak di dia atas ngarobah maleber tapi kumaha. Punya. Tu tadinya cenah seueur China ayeuna mah jadi hehehe. Rasulullah nu tadinya negatif jadi positif ayeuna. Tadinya positif jadi negatif ieu teh. Lajeng Pak Bu Nabi tinggal salami di Madinah, ngabangun masyarakat Madinah, ditertibkeun, dimuafatkeun, dijadikan keluarga dulur. Bahkan Rasul sallallahu alaihi wasallam sanes ngan wungkul bisa nertibkeun kota Madinah, ditepakeun oge ternyata langkung tebihna ku ngabebaskeun kota Mekkah. Nu disebut Futuh Makkah atau nafi Fathu Makkah. Pembebasan kota Mekkah tina penjajahan urang Quraisy. Eta terjadi di sasi Ramadan. Di sasi Ramadan. Rasul sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat
angkat di Madinah ka Mekah teh kan di perjalanan teh ngalaman Ramadan. Dina sasi Ramadan. Tuh ku Ramadan Nabi mah Mekah di bebaskeun ti penjajahan. Penjajahan Pak, orang Quraisy teh ade ngajajah eta. Penjajahan orang Quraisy. Di kinten-kinten urang ayeuna ngabebaskeun Palestina siap. Boro-boro ngabebaskeun Palestina cenah urang di dieu teh bebas-bebas, anger we minyak goreng mahal. Ini. Tah Rasulullah begitu. Biasa ngabebaskeun kota Makkah, futuh Makkah. Nu salapan kali saum teh kitu. Sarta lain ngan ngumpul Makkah Madinah, antukna ku salapan kali saum jadi hiji peradaban nu berkembang meluas jadi nilai-nilai luhur ayana ajaran Islam sareng kebijakan-kebijakan anu berkembang di tiap wilayah. Eta ku salapan Ramadan di atausna. Tah urang nu puluhan tos dugi ka mana? Ya. Oh, urang etang we atanapi urang lenyepan. Urang lenyepan Pak. Tapakuraneun urang kira-kirana urang teh geus boga naon ku Ramadan anu ku urang dilakukeun teh. Sanggem Pak. Anu puluhan eta ku urang di emutan. Asa jauh teuing nya. Tos we kieu parah Bu nu Ramadan kamari we lah nu daer. Tuh gila teuing nya. Nu Ramadan kamari ge padahal keneh Ramadan kamari. Kopi. Jadi di rumah. Di rumah saja. Tapi kan di rumah ge berkarya modeunan. Naon cenah berkaryana eta cenah saprak aya kopi cicing wae di imah jadi boga ieu channel YouTube jeung TikTok. Rajin berkarya antara itu untuk para rumpu. Bangke we palah Bu, emutannya di bumi sadajan ulem sok. Emutan tahun kamari urang boga amal nu panghadena naon? Salami Ramadan tahun kamari sok da insyaallah kapenak lah, korehan we. Ya. Lu menurut bapak sareng ibu eta teh amal urang nu panghadena dina Ramadan kamari. Sok emutan we. Korehan. Naon nu kira-kirana Ramadan kamari nu cik rarasan eta nu panghadena. Mun teh mah diukur ku pengorbanan, panghebat pengorbananana, diukur ku kaikhlasan, pangikhlasna cenah eta mah. Naon sok emutan. Tengah hibah di bumi wae. Tengah hibah. Lumayan tah tengah hibah di bumi wae gitu nya. Naon we pokona mah emutan. Tah lamun tos kaemutan, Pak, nu taun kamari urang gaduh naon nyongcolan amal bulan. Kantun ayeuna naon? Siapkeun Ramadan ayeuna bade naon? Kuku deui lah urusan saum mah insyaallah sarena ge perahnya saum. Kan urusan-urusan anu sifatna penyerta ibadah saum urang sok ayeuna kuatan ku urang. Sabab Ramadan teh lintang disebat sahri Ramadan atanapi bulan Ramadan oge gaduh nama-nama lain bulan Ramadan anu kurang populer lah disebut syahrul mubaraknya. Naon syahrul mubarak teh? Bulan penuh berkah. Naon karaosan Ramadan penuh berkah? Naon Pak? Kita contohna Pak hiji we Ramadan teh ngaan cenah bulan berkah naon contohna? Kumaha? Leres Ibu tenang hate. Pak, urang setuju teh Ramadan disebut bulan penuh berkah? Setuju. Sok Pak, manya atuh ke-10-an Ramadan Bapak teh. Kita hiji we contohna Ramadan berkah teh naon? Berpahala. Kira berarti kena diterangkeun heula barokah teh naon ieu teh. Ya. Barokah teh kieu, Pak, Bu. Kasayan ti Allah anu tetep karasa walatra ku jalmi. Eta barokah.
kahadean ti Allah nu dilungsurkeun tetep aya walatra karasa ku sadayana jalmi. Eta rumusna. Sok, mata bulan penuh berkah teh naon contohna? Sehat walafiat. Sehat walafiat. Aseueun teu damang, Pak. Atau karena teu damang habis sehat. Iya Pak, anu walatra karaos ku sadayana jalmi, Pak. Kumaha? Oh, nah. Ibu-ibu saya tuh tukang balanja. Jama-jama teh seueur icalan. Tapi danyanya ngada-ada eta mah di bulan Ramadan mah nu tadina sisigang tara aya nu dagang karame jadi loba nu dagang. Bahkan tahun-tahun kamari majar teh keur kopet. Nah. Hese cenah warurat jeung sajabana tapi eta tukang balap-balap ayu. Tukang balap-balap tiap rek buka kan eta teh hidanganmu. Oh itu pagi ge. Sami sakaresep Pak. Ini di dia ge sami sakaresepnya. Balap-balap teh. Kan lamun di lembur mah lamun teu balap-balap tambah kerupuk ojai. Aya di dia kurang Bandungnya kan. Beakeun kurang Bandungnya. Kerupuk ojai mah jadi anu koreng, nu orajeun nya. Gitu kan? Ayas, mohon ayas. Kan eta teh luar biasa. Dapat bolos dia doman. Wah. Tuh mesti bayang-bayang we ibu mah. Tapi dah ada adabnya di Ramadan mah nya. Eta teh naon laris manis. Kuwi kasih murid di Pajagalan, Bu, di Pajagalan. Lamun sakali waktu bade buka di Pajagalan, mesen bala-bala 3:30 geura. 3:30 mesen bala-bala gitu. Bakat pusieun beakeun. Bakat pusieun beakeun katanya. Kan ayeuna mah aya kan makanan barunya, nu rame naon sebelah ibu-ibu mah. Eta berkah itu, nu icalan. Padahal nu icalan teh aya nu icalan jalma mukmin, jalma kafir kan nu icalan pakai walatra sadayana kenging kasayan di Allah. Berkah. Pasar baru tinggal ibu. Pasar baru kan unggal Ramadan pasti tinu. Tik nu jalan nu icalan di pasar baru nah kabeh muslim. Walatranya sadayana kabagian. Ya Ramadan, apakah itu Ramadan ya kan? Ayo nanya. Mantap pasar baru. Saya tak berkah. Jangan enteng nah. Nah ibu-ibu tiap lebaran pakai di kudu hayang baju anyar. Orang katanya. Dah bawa apa teh? Dah pasti nyamutan itu teh Bu. Aduh, cenah geus lebaran deui. Nyamutan baju terbarudak cenah majankeun teh tuh. Ya. Mama mah cenah terbarudakeun we cenah mama mah. Tapi tempo geus dibawa ka pasar mah. Pak itu cenah kumaha saya teh. Bisa aja namanya. Eta berkahna Ramadan teh Pak. Nu sifatna walatra ieu. Tapi aya oge nu sifatna walatra dugi ka kiamat karaos nikmat Ramadan teh nu sifatna ukhrawi. Naon? Aturan saum. So, aturan saum sabaraha aya? Hiji 8 tilu dugi ka hiji 8 8-nya. Sabaraha ayat? Yang 5 ayat aturan saum. Tapi ti kawit Rasulullah diwajibkeun lungsur eta ayat dugi ka ayeuna tos sabaraha ribu taun eta. Aturan saum ngan sababaraha ayat walatra sadayana ngalaksanakeun. Kaeta aturan Allah di Al-Qur'an. So aturan manusia Pak. Meureun geus sababaraha 100 kali revisinya. Lamun teh mah aturanna didamel ku manusia pasti geus revisi sababaraha 100 kali.
aturan Allah mati kawin bungsur dugi kangge kiamat angger eta. Nu saum ti mimiti fajar dugi ka guru, ti mimiti subuh dugi ka magrib, moal robah-robah. Teu majarkeun teh Ustaz abdi mumpung kuat kewe jam 8. Teu angger moal robi, eta berkah. Nah, eta bulan penuh berkah. Ci kitu-kituna aya keneh nami Ramadan naon deui? Bulan naon? Bulan suci. Bulan suci. Tah, cik, kita suci teh suci naonna? Bersih naonna? Nah, so bulan suci mah da teh tina dalil nanya namanya Syahrul Mubarak mah aya hadisna. Bulan suci mah eta mah tos jadi babasan Quran. Tapi kahartos teh eta bulan Ramadan disebut bulan suci. Kahartos teh Pak. Coba ketika kumpul kan nyebut eta bulan suci Ramadan. Cik aya suci teh naon? Memang diantawisna eta tepati-pati muncul istilah itunya lamun teu aya nu ngadorongna. Rata-rata di bulan Ramadan mah jalmi teh memang ngurangan ka maksiatan. Borok mah maksiat mubadalnya tapi ka ngawadul wae ngabohong wae kan rada dijaganya. Bapak-bapak rada dijaga ngabohong teh. Majarkeun teh cenah bisi tuh bisi batal cenah puasana ngabohong mah gitu kan. Dugi ka baheula mangpat ku kuring mah ngalaman keneh tapi ka ngorong wae mu. Ya batal cenah bisi batal puasana ngorong padahal mah teu nyambungnya. Mun geus ngorong diguapkeun ya. Bulan suci dan memang gitu. Nah, sebab sahur nabinya, sahur nabi lamun kurang Ramadan maka fala yarfut ulah sokna nyarios anu rofas. Ayo rofas teh naon? Nyarios nu jorok. Jorok. Muncul kurang Sunda mah cawoka. Wala yafsuk entong sok milampah pagawean fasek ngan ngumpul pasea jeung batur gitunya mahina batur bahkan kadituna wa in syatamahu ahadun lamun aya nu ngahina ngajak gelut fal yaqul inni shaimun bejakeun kaula teh bersaum moal dilayanan kala kumaha ge ngagoda nu hantang inni shaimun kaula tersaum saking ku memang jalan teh kedah pada memper amarah nah sabab dina saum ada karaos satukanya amarah teh gampil naik ke saum so bapak-bapak di jalan Pak pula partai atuh mau motor pirage kagedor ku gigireun saeutik. Nah, eta halis mungkin nyinglit kabeh. Oh, itunya. Keur saum mah eta pangaruh lapar eta. Mata wajarnya perang Badar kayak ini. Lapar ya, atuh mulai ningali musuh teh asa ningali bala-bala urang. Jadi kan adil segala urang. Tuh ningali musuh teh. Da eta. Lumawi memang di sadayana oge di perketat. Wajar pami Rasul sallallahu alaihi wasallam nguningakeun dina sasih Ramadan mah futihat abwabul jannah, dibuka lebar pintu sawarga. Wa guliqat abwabun nar, dikunci rapat panto neraka. Wa sufidatis syayatin, setan oge dibarengkot, dibelenggu, dicangcang setan teh. Dan memang bulan Ramadan makan warung-warung nasi ngadadak jadi ditarudupan minggu katempo teh senang lumpur.
Ya, sakit itu saya usaha lah gitu. Aturan-aturan diterapkan di mana kan perda-perda yang berkaitan dengan menghormati kesucian bulan Ramadan. Ya diakui lah. Suci itu di masa dirinya memang setiap manusia diharapkan sangkan bisa nahan dirinya tina kamaksiatan. Nah, kita bulan suci. Tapi nu suci na teh sahana. Ai manusana yang gitu teh awe nya urang ge sakapung mangotoran Ramadan. Terus Pak bulan naon deui? Tadi bulan Muharram, bulan suci. Enak bulan nah Ramadan disebut bulan agung. Tuh. Nah, Ramadan disebut bulan agung. Rajana bulan. Kita disebut Rajana bulan. Oh, bulan penuh ampunan, bulan penuh barokah, sagala pinuh pokoknya. Maka disebut agung. Cing kira-kirana naon nu pang agungna nu ngajadikeun Ramadan bener-bener disebut bulan agung. Dilungsurkeun anak naon dalilna? Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Dugika dina lungsurna Al-Qur'an ngarobah suasana alam harita. Dina surat Ad-Dukhan disebutkeun laila mubarakah. Beuting nu pinuh ku berkah. Dina surat Al-Qadar disebut lailatul qadar. Beuting anu kalintang qadrun mulyana agungna. Tak lungsurna Al-Qur'an. Memawi Ramadan disebut bulan agung sabab lungsurna Al-Qur'an sasi Ramadan. Nya disebut oge Syahrul Qur'an. Bulana Al-Qur'an. Tah, ci kurang ukur ayeuna bulan Al-Qur'an. Saur Aisyah Rasul sallallahu alaihi wasallam nalika Ramadan kajuadan nas. Kalintang Rasul teh jalmi anu kalintang dermawana. Wa kana ajwad, bahkan Nabi SAW langkung dermawan dina sasi Ramadan. Dina setiap sasi Ramadan yalqahu Jibril nepangan ka Nabi. Fi kulli lailatin tiap wengi fayudari suhul Quran tadarus Al-Quran. Maka Ramadan mah tradisi tadarus hirup di mana ayat tadarus Al-Quran. Sabab memang Ramadan sasi agung anu bididinya dilungsurkeun Al-Qur'an. Urang ge dianjurkeun tadarus Al-Qur'an. Tahun kamari Pak khatam teu? Khatam? Khatam. Ibu ge sabaraha kali khatam? Biasanya ibu-ibu mah yang 2 kali 3 kali hatam matanya luar biasa pokoknya sama ibu-ibu mah Pak. Dia bapak-bapak kayaknya kantos 2 kali. Gitu ya Bapak. Tapi dah memang aneh bapak-bapak pintar loba alasan diajak tadarus. Ayo semangat tanggal berdua juga punya memang Ramadan teh pusat cenah ge urang tadarus. Oke, siap lah. Pas der karena dia Ramadan tarawih mimiti hayu lah urang teh ayeuna alah usah cenah karage tarawih engke we cenah oh siap lah pada subuh pagi tadi ayo Pak cenah urang ngawitan lah tadarus teh cenah kan ka kantor ieu ke rusuh atau mungkin lohor Pak semua lohor masih di kantor ohnya kos asar Ustaz kalau gegek cenah balik di kantor dulu diajak tadarus pokoknya ka hati capek nya maghrib alasanana tadarus alasanana we tahu Bapak ku hese diajak tadarus we di mana tapi kita orang di mana
Tebati beda deh, aduh. Mau ibu-ibu lara si ibu mah katawisnya, dubika 3 kali hatam deta itu ibu luar biasa. Kuring kantos maros kayak ibu-ibu versi istri, seberapa kali ibu? 3 kali, semasa alhamdulillah. Luar biasa cinta. Eta hatam sama Ramadan kirim 3 kali. Tempo ditoong Pak, kumaha tadarus nanyanya ada dirempung. Itu kan ibu-ibunya. Dirempung 50 orang, maca salembar ewang. Pan kesakali maca 50 lembar. Ya, lamun saurang salembar ewang ku 50 orang geus 50 lembar teh berarti 5 juta. Pantesan cenah ganti kali kan dirempuk macana. Tapi rasa gitu ge. Obama. Parah Obama. Kalau kawe bisa nanti itu hukum gitunya. Tapi kedah Pak, kadenya ulah dulika hiji keanehan geuning nudunyakeun ku Nabi. Mushafun fi baitin la yuqra fiha. Aya mushaf di imah nu tara dibaca. Aduh, agul-agul. Alhamdulillah cenah dieu mah kudu mushaf di Madinah. Wis aya. Kudu mushaf di Mekah anu hareran muricak murinong gitu nya. Pas ditaros seberapa kali sadinten macana. Hehehe ngajawabna teh nya. Pajangan, unggul datara dibaca ulah gitu Pak. Ulah di kalakawe legena dina Quran cenah urang ieu download. Dina Quran mah download Al-Quran, tapi anu dibaca nama WA kudu dulu teh. Jangan aing maca WA eta ketika 10 menit sajam leuwih maca WA dina grup bari suruh ngaserenge sorangan estilu. Ya. Gitu nya. Nah ada barareta kalau bang maca Quran we nembesa kaca sang salembar aduh cek Ustaz naharanya itu Allahu Akbar ya di kaki itu urang mah Pak Bu cikan Ramadan teh bulan agung teh ku Al-Qur'an malihan Rasul mah unggal wengi nyontohan sareng malaikat Jibril tadarus nu namina tadarus memang kedah aya rencang. Upaminya lirama tilawah. Tadarus itu pada santri maeta wazana teh ala lil musyarakah. Nah hiji babarengan. Hartos nu namina tadarus mah kedah aya nu ngupikeun oge nu merhatikeun oge. Sabab lamun urang tadarus sorangan bener kabeh. Anak kamu aya nu ngoreksi bener kabeh. Bener kabeh cenah da macana sorangan. Ai tadarus sasaran-sasaran sanes mah kan aya anu ngoreksi. Tak ulah gengsi Pak dikoreksi teh. Nah justru dikoreksi dina urusan Al-Qur'an mah wajib kedah. Kantenan bapak-bapak. Ulah dugika kajantenan pas jadi imam teu para ruku maca teh. Maca Fatihah salah 7, salah kabeh. 7 ayat kan Fatihah kan. Oh alaeunana. Lumawi di salah satu jamaah sing kuring mah di ditu jamaah. Khusus eta mah tiap bada maghrib menjelang ka isya bapak-bapak ngariung. Sok koreksian bacaan. Nu sok biasa dianggung imaman. Ku aralanjeuna. Tah kan kudu sanes Pak, pamitoh Pak eta teh bacana teh kieu da. Jeung terbuka sadayana. Nu mau janten imam teh reug pami kitu mah. Tong imam jadi imam wah. Mata tiba baraduk kana cepil teh ieu maca imam kumaha ieu tajwidna aliran naon gitu. Aliran cungceng jeung aliran naon gitu tajwidna teh. Lemawi ngadiu basakta eta mah aduh aya loba wakop teh wakop teh para rubuh teh gitunya nu kuduna wakop teh dibalikan deui nu kuduna bisa tuluy
balikan deui. Wah, geus babalieu. Eta Syahrul Quran. Sok Pak dina Ramadan ayeuna tah. Mumpung Allah masih maparinan kene ka urang jatah. Ramadan ayeuna Pak Bu tingkatkeun deui urang tadarus Qur'anna. Insyaallah. Itu. Kedah eta mah. Pampangan bapak-bapak ieu. Bapak-bapak, karena bapak-bapak teh imam. Hanjakar rata-ratanya di mana nu rajin maca Quran ibu-ibu, nu sarae maca Quran ibu-ibu. Padahal anggar nu jadi imam mah. Maka Pak sok. Di dieu urang saling koreksi terbuka, meh naon, meh urang teh jongjon imaman. Dan memang itu tanggung jawab Bapak. Syahrul Quran teh. Atuh jajauheun Pak urang jadi hafid mah. Jadi aya Bapak nu geus hafid 30 juz. Siska 30 ge mararuduan. Siska 30 paling aya anger we eta. Palak dinas deui, palak dinas deui. Nya kuperieun da ari apal kana 30 juz mah urang teh teu kene. Tos saya parah, tong maksakeun. Jadi hayang apal 30 juz. Tong maksakeun. Bapak gaduh putra, gaduh putu, tah eta jejeurkeun. Tenang. Tong alit mana? Ah, cenah ieu mah. Moal kabagean cenah ge pahala ti Allah teh bisa apal Al-Qur'an. Tong alit mana? Pun bapak gaduh putra, gaduh putu sok jejeurkeun. Sabab ternyata budak eta nu engke bakal mere mahkota ka urang di akhirat. Ya. Tapi kita bari usaha boleh amin. Dunia bari ikhtiar. Ini disebutkan aminatari ikhtiar. Aminatari. Ikhtiar sakadeukeun Pak. Tah itu ulah bigat kita bari di ikhtiar. Ulah lebar ngajejeukeun turunan urang sangkan jadi apal Al-Qur'an. Sok ditakdirkeun kudu kaluar biaya badan baik. Nah, sabab justru ku Al-Qur'an ieu kaangkatna derajat manusia. Tinggal Mekah-Mukarramah tadina jahiliyah lungsur Al-Qur'an jadi Mukarramahnya padahal jahiliyah eta teh. Ku Al-Qur'an mah jadi Mukarramah. Tinggal Madinah, tinggal daerah-daerah nu saja. Mata papusok. Lamun teh mah urang ayeuna aduh cenah usah da barudak sekarang teh. Geus barudak budak teh boga incu, kidunya bapak geus gaduh incu terus daya deui putra jejeurkeun eta diincu. Sok ngadiung. Hiji dua wae mah Pak. Kudu diancaukeun ku urang turunan kurang jadi turunan hafid Quran. Kedah eta teh. Meh bapak jeung ibu teu kaduhung ke di akhirat. Bahkan di akhirat budak kurang anu diancaukeun sangkan jadi ahli Al-Qur'an bisa ngangkat derajat kurang di surga. Lamun teh mah urang rumasahan amal teh pas-pasan. Dikersakeun lembut ka surga teh diana ge level ge nu level panghandapna gitu nya di surga sakitu ge untung kan. Sakitu ge untung urang masuk ka surga da amal teh boga nu hade nya. Mun teh mah asup kan pantos surga teh ada apa? Pantos salat ci kira-kirana. Bisa tuh urang asup dina pantos salat. Salat ge loba kabeurangan, loba arorean, moal dina pantos salat. Pantos saum ci kira-kirana, rajin teu urang saum daunna, saum Senin Kemisna, saum Bidna, rajin teu. Terus marah. Kejeung hayang royan gitunya. Dari saum harorean. Pantos sedekah. Sedekah loba mikir. Menimbang, memutuskan, menetapkan terjadi. Aya aturan eta aya kenceleng ngaliwat kucing-kucingan jeung kenceleng Pak. Kenceleng geus kabeh dieu pindah kabeh dieu. Aman cenah. Aduh. Tawa ka kitu ketempo. Tawa ya oge kenceleng ngan suku diajak seuri. Da kenceleng hareupeun ajak seuri. Ditanya teh, "Mana diajak seuri?" Jeung dami ge.
Tabassum kali akhika sodako. Senyummu sodako. Kenceng diajak sering sodako. Bener dalil nama kan eta nempatkeunana ocang gitu. Ulah lagi itu. Maka pantos sedekah urang aduh. Matona deui pangge jihad. Di bawa apa di dia Pak tadi. Oh Pak urang jihad ke Palestina. Boro-boro diajak jihad. Ya, umur Ramadan diajak kerja bakti Ramadan lah berubah. Atau jihad, atau nanti atau aitan teh jelema tawakal Pak. Urang bener-bener tawakal ka Allah. Tah, loba kahariwan urang mah. Loba kasieun nya. Ya model kamari we corona gitu nya. Loba sarawakna. Padahal mah diikhtiaran tapi anggar we sarawakna. Jadi tuntungna teh sieun ka corona bahkan sieun ka Allah. Parentah Allah jeung Rasulna dirempak nah sieun ku corona. Padahal anggar da nukeuna jeung nutukeuna naon? Itu kan urusan naon mah dari urusan si corona. Waduh, ketepiheun Pak. Matak sok anjokeun ku urang. Turunan urang. Sangkan bisa jadi tanajan ke di akhirat. Dugi ka ku Nabi digambarkeun bakal aya hiji kajadian ke di akhirat. Hiji jalmi ditempatkeun di surga nu panghandapna. Ujug-ujug diangkat, Pak. Ditaikeun derajat surgana tepi ka teh amal dina hotel mah jadi hotel bintang 5. Pan leuwas. Dugi ka protes. Nah, cenah Allah abdi teh ditempatkeun di nu saya teh tah eta Pak jelema mukmin mah dibere nu ngeunah wae protes. Jelema mukmin mah di surga wae protes. Darasaan amal teh asa teu hade-hade teuing cenah. Tapi ieu luar biasa kieu. Ternyata surah Allah nah istighfar wa dzikrillah eta teh ku istighfarna budak anjeun keur anjeun. Dugi ka dijamin dina surat At-Tur walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum alhaqnahum dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'. Jaman iman babarengan jeung dzurriyyah-dzurriyyahna pasangan turunanana boga keimanan nu sarua boga amal soleh bahkan ke bakal alhaqnahum diriungkeun teh disesuaikeun jeung keluarga nu panghadena amalna. Moal kieu bapak saaya-aya amal teh, ibu rada aya, tah budak sagala aya amalna. Budak anu turun. Jadi ka surga nu jeung bapak nu saaya-aya, henteu. Tapi justru bapak sareng ibu bakal naik ka surga nu paling luhur. Sok rek lebar kumaha apa? Ancokeun urang turunan urang, teu aya budak urang induk urang. Ancokeun jadi ahli urang. Meh urang nangke mulia di sisi Allah. Tenang, tegadung urang kali ge, kaum hariwan. Nya, ibu tegadung putra seueur Bu, putra wargi. Nya, pilih ku urang mun teh mah putra wargi urang. Sok mana dulur urang nu boga budakna rada rada renyek, sangat rada bagus. Ketika ngabiayaan pendidikanana hese, sok tah biayaan Bu urang. Tegadung biaya gampil. Gampil jejeun kurang gitunya. Dorong kurang sadayana oge teu aya anu teu mungkin. Sadayana oge aya anu teu mungkin. Biasa sadayana oge. Tak Quran ieu urang agungkeun diri urang agungkeun kulawarga urang agungkeun oge sasi Ramadan nu bari sumping. Sok urang haneutkan di Al-Qur'an. Kantenan ke dina 10 dinten Ramadan terakhir. Ya. Besok itikaf di dia. Dia masih ada domba kafe. Ya, itikaf. Tara. Nah, lamun tara sok leuwih kurang Pak. Leuwih kurang. Cobian tahun ayeuna. Simkuring emut kapungkur keur leutik, lamun leuwih kurang teh kolot teh sok ngadaon. Kurang kirim. Nah, saja mesti kurang kirim dengan ditajuk sok disiapkeun ngan naon panggil jajabur. Ketika barudak teh ngarariungnya. Barudak alim, semangat
ka masjid teh naha loba opieun. Loba opieun. Di tapakuran ayeuna kapungkur mah sepuh urang teh eta teh neknik Bu. Pak. Neknik. Meng barudak daek datang ka masjid. Tah ayeuna kitu sok geura. Tradisi liburan kurang ieu. Sok barudak teh. Geroan, yo barudak ka dieu. Sebelah ibunya dia mah loba barudak ka masjid ngadon dicarekan. Kan itu sial baralik garandeng. Jadi bagi gede teh bagi mu baheula lagi cenah leutik dicarekan si bapak itu. Untung Pak Kade ya. Budak mah di masjid lompatan biasa. Ada budak. Cantik agor mantep. Nah iya Pak, kurang kali mah wajar. Nyatangkos batas wajar mah. Kandun ditertibkeun we ku urang. Kan sok tak leuwikuran. Leuwikuran teh Pak malihan ajarkeun budak teh cina mondok di masjid ketika sahur, beres sahur salat subuh berjamaah cina barari. Itu sok ibu ge atik didik budak ibu sina dewasa, sina mandiri. Leuwikuran ke masjid di rumah masjid. Kita mau beda sahur, kirim tuang sahur. Diantep di masjid, sok di masjid. Oke, sahurna kumaha? Antep dari DKM. KTKM deui. Entong, kinten Bu Ibu nya ku Bapak. Leuwikuran, kurang hirupeun deui. Mumpung Allah masih kena maparingan kesempatan. Pamit teh mah urang nungtos maksimal, sok urang ge maksimalkeun diri, maca Quran maksimalkeun diri terus-terusan insyaallah ku jadi ahli Qur'ana sesuai yang level kasanggupan urang. Bapak Saribun nu dipihormat, bawiraos sakitu bisa karugikeun mugia santeuna ieu ngemutan ngelingan diri urang sadayana dina raragama Yunan sase Ramadan ieu dina poin anu langkung utami kanggo urang nyaeta tadi. Ayo urang pilih amal anu kira-kirana bisa kurang diunggulkeun amal yang colang dina sasi Ramadan ayeuna sehingga urang gaduh kareueus ke payunan Allah. Ya Allah, Ramadan 2022 mah abdi gaduh ieu. Mugi Allah maparingan kalancaran diengkeun tur ka istiqomahan urang ngalaksanakeun ibadah dina raraga milad ridho Allah Subhanahu wa taala. Mugi Allah anu Rahman Rahim Ghafur. Bari apa biaya padaran mana di para ibu, para bapak. Tapi kualiti di tarosnya biasa nawarat biasa wih. Kalau cekap berarti ya Allah Rahman Rahim Ghafur maparingan maghfirah kauran ibu dan maudah serta kasatuna jalan iman dia bisa. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.